Firli amin. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi atini mahabbataka wa ma'rifatak. La ilaha illallah la mawjuda illallah. La ilaha illallah la ma'buda illallah. Sudah illallah la ilaha illallah la maqluba illallah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salim. Urang moal hasil ilmu angin ku genep perkara. Hiji kacerdasanana pekunakeun saenyana. Udulul semangatna sobar jeung apik akhlakna. Kudu tekun diajarna jeung kudu cukup bekelna. Guru nu bener ahlina waktuna ge kudu lila. Santri teh lama neruskeun tugas ambia mumpung jumeneng guruna. Aya kasempatanana kudu hasil sadayana. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifullahu nafa'ana bihim wa ulumihim fid dunya wal akhirah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Naon ieu? Faslun walladzi yujibul gusla. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki ku pasal sawiji. Faslun utawi iki ku pasal sawiji. Walladzi lan utawi perkara. Walladzi lan utawi perkara. Waladilan utawi kang waladilan utawi perkara yujibu kang ngawajibakeun ieu ladi. Yujibu kang ngawajibakeun ieu ladi. Yujibu kang ngawajibakeun ieu ladi. Al-ghusla ing adus mandi besar. Al-ghusla ing adus. Sebenarnya adus mah rek mandi leutik mandi gede adus, ngan di urang mah di Sunda adus teh mandi gede diartikeun. Mandi biasa mah mandi we gitu. Iku sitatu asya'a. Iku sitatu asya'a nenem piro-piro perkara. Ya genep ya. Salah satun iku sitatu asya'a nenem piro-piro perkara. Salah satun utawi perkara kang telu. Salah satun utawi perkara kang telu. Iku tastariku. Iku tastariku. Gembulan teh rejengan mangga. Iku tastariku gembulan. Lain gembul loba dahar lain gembulan rejengan. Iku tastariku gembulan ieu salasah. Opo salasah? Tastariku gembulan opo salasah? Tastariku gembulan. Tong kang ngopaya dipayun-payuna. Tastariku gembulan.
piha ing dalem salasah gitu. Tastariku gembulan piha ing dalem salasah sopo arrijalu pirang-pirang wong lanang. Sopo arrijalu pirang-pirang wong lanang. Wan nisa ulan piro-piro wong wedon. Wan nisa ulan piro-piro wong wedon. Wan nisa ulan piro-piro wong wedon. Wahia lan utawi salasah. Wahia lan utawi salasah. Iku iltiqaul khitanaini. Iku iltiqaul khitanaini. Patemu nah, bahasanya hebat tuh vulgar. Iltiqo naon atuh da naon atuh lemesna naon. Iltiqaul khitanaini patemu alat kelamin loro atau iya masna wahwa mau di al khitan tempat hitan loro mah enggak lutu sunatan. Iltiqaul khitanaini patemu alat kelamin loro atau panggonan hitan loro, tempat hitan. Sami baik. Wa injalul mani lan metu mani. Wa inzalul mani lan metu mani. Wal mautu lan maut. Wal mautu lan maut. Wasala satun lan utawi kang telu. Wasala satun lan utawi perkara kang telu. Iku tahtassu. Iku tahtassu. Tangtu iku tahtassu tangtu biha kalawan salasah khususon biha kalawan salasah sopo annisa u piro-piro wong wedon. Ieu mah jang awewe hungkul tadi mah sarejeung aya mah awewe hungkul. Wahyalan utawi salasah. Wahyalan utawi salasah iku al haidu haid wan nipasu lan nipas wal wiladatu lan manak. Ngajuru wal wiladatu lan manak gitu. Terus segitulah bareng saya nak baca ya.
Oh, sina beres kan. Terus baca. Saya terus kan baca nu can beres saya terus. Terus bereskeun bacana terus. Ulah batur eureun ngilu eureun terus bereskeun lah baca. Nu acan aya nuntos mah teh. Tes sadayana sae nu can kabagian ieu. Ranti aya baca. Can kabagiannya. Aya nu teu ngaos. Ngaos sadayana. Ngaos sadayana. Jen ka mana Jen? Si Jen ka mana? Kunaon euy? Oh, sahana? Innalillahi. Sin. Tong gancang teh sina rada tarik ke ranti. Terus entos beres. Encan ayo. Sanu can kebagian pi si Upia can kebagian pi tarik pi yujibu al-ghusla salah satun utawi telu utawi perkara kang telu sanes pira-pira perkara sopo arrijalu pirang-pirang wong lanang wan nisa'u wedon hitana ini patemu alat kelamin loro maut lan maut lan utawi perkara sanes pira-pira perkara ieu kang telu nganggo iku tahtasu nya iku tahtasu biha sopo wedon wahya utawi nisa iya wahya utawi salasah punten wahya pi wahya lan utawi salasah iku al haidu head manak sering-sering pi diajar macana terus sina lancar pi nya dipobong baca deui bulak-balik nu tinggalin kayak di Bismillahirrahmanirrahim kanu tacan kabagian
Paslun walladzi yujibu gusla. Aduh, geus paham meureun ieu mah teu kudu dijelaskeun nya lewat. Paham meureun ieu mah? Nu pas aya rek nerangkeun kana perkara nu wajibkeun kana adus. Paham meureun? Wah, ngaharotam meureun hotam. Sering adusna ge le. Berarti geus nyaho mata kitu ge. Duh aing euy kumaha ieu euy. Nya dilewat piraku dah diaclok. Sieun asup kana pasal pornografi nya. Kan aya pasalna KUHP. Aduh, beunang kana pasal pornografi moal. Moal meureun ah. Jadi terangkeun tong ieu teh. Bisi pajarkeun wah vulgar cenah atuh aku. Dak kumaha kieu bahasana? Kumaha tuh? Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Kade naon gitu teh kudu dikontrol heula nya, kontrol heula. Gitu, kontrol. Intonasinya dikontrol ya. Dikontrol. Jadi jangan sampai kemana-kemana ini ya. Dikontrol. Gitu. Naon make ngomekeun sarung rahasia? Anta ngomekeun sarung ge. Ateu meureun maksudna ateu. Garo meureun digaro. Aduh aing kumaha ieu euy. Loh karen. Teu makruh meureun bulan puasa ge teu makruh meureun. Teu makruh. Mana ya? Bismillahirrahmanirrahim. Faslun walladzi yujibul gusla sitatu asya. Ieu pasal rek nerangkeun kana perkara-perkara nu matak ngawajibkeun kana mandi besar. Kita aya mandi besar, aya mandi kecil nya. Duka ditinjau dina naon eta teh? Leutik jeung gedena teh nya. Dina kadar caina kitu, hampir sarua cai namanya. Lamun mandi bisakeun 2 ember lah. Taro 2 ember misalkan jelema sakali mandi. Mandi leutik, mandi gede kadang sakitu. Naonnya nu jadi barometer ieu leutik ieu gedena. Geus kitu nu penting mandi besar. Mandi besar teh mandi ngahilangkeun hadas besar gitu maksudnya. Jadi bukan dilihat dari volume air yang digunakan ketika mandi. Nya sok aya teh jelema teh mandi besar berarti volume air kudu loba. Nya lamun mandi leutik teh volume air saeutik. Sok aya nu kitu kan nya. Lain jadi ditinggalina mandi itu dari segi membersihkannya itu. Mandi besar itu diambil dari membersihkan hadas besar. Ya perkara nu matak ngawajibkeun kana adus kana mandi besar eta sitatu asya aya genep rupa perkara. Di mana nu genep ieu kitu ketika aya hiji jelma ngeunaan kana genep perkara ieu mangka ngawajibkeun kana mandi besar. Mana tapi dibagi dua klasifikasi bahwa genep ieu teh aya anu umum pikeun awewe pikeun lalaki mustarik disebutna. Aya masuk kana klasifikasi khusus atau klasifikasi lebih khusus. Nya ka awewe hungkul lalaki mah henteu. Dibagi dua klasifikasi. Kelas nu pertama, salah satun tastariku piha ar-rajul wan nisa. Tina nu genep teh tilu perkarana eta sarejeung. Umum berarti imah rek awewe arek lalaki. Mana nu kahiji wahya iltiqa'u khitanaini nu kahiji patemuna tempat anu dihitan ya. Tingali catatan kaki nomor 4 naon si hitanain teh naon aya catatan kaki nomor 4 masna hitan maksudna wahwa maudiul khotni yang nu disebut hitan teh nyaeta tempat
anu urut di hitan nya rek awewe rek raraki tah hitan dijadikan bahasa Indonesianya bahasa Arab yang diadopsi oleh bahasa Indonesia dijadikan bahasa Indonesia padahal hitan itu asalnya bahasa Arab kan diurang dianggokan sarua hitan diurang ge nya henteu memotong kan tetap hitan sarua ngaranna di Jakarta naon hitan oh sunat di Jakarta sunat ya beda-beda daerah di Sunda mah di Sunda disunatan nya sarua bae sih sunat hitan itu jadi nu disebut hitan teh nyaeta mau diul khotni tempat di hitan wahwa inda sobi tempat hitan dina nalika keur leutik di hitan teh kumaha mun geus kolot di hitan cenah naon ari memang misalkeun asup Islamna geus kolot nya lamun lalaki tapi awewe mah ieu menurut seberapa pendapat ya da teu nyaho atuh orang-orang non muslim oge di hitan cenah awewe mah sekalipun orang non muslim tetap di hitan diparake ke orang gitu nya pantes we meureun mun teu di hitan nya teu muka we meureun ngonci aya pangoncian aya tulakan tulakna kudu dilaan masalahna naon kuncina deui bisi leungit kayak mau bisa dibuka digemok keneh gitu batak non muslim oge cenah menurut sebagian da teu nyaho nya pira kudu survei heula gitu survei heula menurut beberapa pendapat itu sami istri non muslim oge di hitan ngan istri mah biasana beres lahir langsung cek tadi teh bisi kaburu leungit gemokna kitu bisa dibuka moal laku atuh nya itu bisa dibuka mah moal laku lare kitu kieu oge adi gemok eta mah moal laku tetep ya eta keur nalika leutik naon sih hitan teh naonna gitu nu diteuk-teuk teh naonna al jildu allati tugni hitan itu kulit anu ya jang mana kulit kulit anu menutupi ujung atau rok si dakar ya. Ujung dakar kulit anu menutupi ujung dakar nutupan helm atau asa teu pantes nya make helm tuluy make ieu tah make hoodie gitu mun teh mah make ieu pantes teh lamun urang make helm nya terus make hoodie ieu gitu pantes teh kurang merenah nya mun areke make hoodie heula tuluy make helm gitu tah eta jadi hitan itu yang di hitan itu adalah kulit yang menutupi rok sudakar ya kulit yang menutupi helm gitunya rok sidakar ngerti meren tuh kudu pulgar rok sidakar henteu tingali we eta ngarti mah gitu jadi katutupan kieu gitu ibarat kieu nya helm tutupan ku hoodie. Nah, yang di hitan itu adalah kulit ini. Kulit yang menutupi itu. Supaya katingali gitu nya. Sok mun make helmnya make hoodie mah kumaha mun teu katingali jalan meureun nabrak. Gitu nya. Komorek asup ka guha wah. Moal bisa katingali kieu ka mana gitu kan nya. Kan ai terbuka mah oh ieu jalanna gitu loh. Langsung asup ka guha ge. Masuk. Jadi eta qoblal khotni tuh ya jadi kulit anu menutupi sirah dakar samemeh di hitan. Tah jadi nu dilaan teh lain helmna. Kade rek make motor
aya make helm tuluy make hoodie. Lain dilaan helmna, tapi dilaan hoodie-na. Pakai helm gitu. Helm nama tetap dipake, bisa ditilang kayak. Aduh, kaji panasnya kayak serius ceritana. Diareunkeun ku Pak AC legend polisi. Teu make helm, nganggo Pak. Eta maneh teu make helm, nganggo. SNI helm ge. Standar negara Indonesia. Teu panjang teuing, teu pondok teuing. Enak jadi kadinya. SNI gitu. Qoblal khotni gitu loh ya. Jadi anu ditugel yang dihilangkan itu adalah kulit yang menutupi kepalanya dakar gitu. Eta. Wa indal unsa kayak jang awewe. Jadi sobi mah budak leutiknya, budak leutik lalaki di dieu mah maksudna. Lamun unsa mah awewe ieu. Naon tah nu diteuk-teukna? Jaldatun aya teh dina catatan kaki diana. Jaldatun fi a'la qabuli. Kulit yang berada a'la, kulit yang berada di atas kubul. Ya. Jadi di unsa mah anu dihilangkan itu adalah kulit yang berada di atas kubul. Teu nya pokona luhureun kubul we. Gitu loh. Mujawaroh. Aduh, tahu matak sok disebut jawer eta teh jawer patok teh dia. Disebut teh jawer sika jawer hayam da cenah. Da ngaranna mujawernya tuh. Mujawar. Bener sok aya nu nyebut eta cenah jawerna, cenah mah teu war awir teuk-teuk teh. Bayangkeuna hayam jago nih. Burung pan sok aya nu ngamplehan. Tak eta gitu. Teuk-teuk etana. Da teu apa nya can boga budak masalahna, lamun boga budak mah sigana dianalisis gitu. Dengan maksudnya untuk pengetahuan kan, budak leutik. Ya untuk pengetahuan, nya meureun Imam Syafi'i ge kitu. Imam Syafi'i oge ketika mau menentukan sebuah hukum itu berlandaskan atas fakta. Nya ningali heula rek ngahukuman head awewe ningali heula gitu. Pamajikanna dijieun bahan ieu dijieun punten pamajikanna. Istrina dijadikan dulu keun wae da atuh halal. Istrinya dijadikan dulu bahan bukan uji coba ya, tapi penelitian. Matak siapa ya jadi istri ajengan mah. Dijadikan alat penelitian. Termasuk budak ajengan. Tak ya. Jadi anu yang diputus di unsa itu adalah sebuah kulit yang berada di atas kubul. Apa kubur? Bagian depan kan pembuangan hareup lamun tukang dubur. Lah di atasna mujawaroh. Da awewe kadang teu nyaho da keur leutik tu keur orok teu sadar. Da mun sadar mah tuh ngajerit meureun. Mujawaroh. Mujawaroh anu eta kulit teh mujawaroh limakhrajil baul. Berseberangan, gitu lah bahasanya mete vulgar ting. Berseberangan dengan tempat kaluarna uyuh. Buang air kecil. Jadi kulit yang berada di atas kobul. Anu eta kulit teh tepatna berseberangan jeung tempat keluarna air kencing. Gitu. Daerah dinya nya ta alamatna tah. Jadi kulit yang berada di atas kobul di mana berseberangan posisinya dengan makhrajul baul, tempat keluarna uyuh. Gitu. Tong dibayangkeun terlalu dalam sia kalem eta we pokona mah gitu loh. Kita kieu malangna beda we. Asa nununutan aing mah heran. Kiraku bab kudu menerangkeun kieu mah nununutan. Eta aya keneh nununutan. Wah, tinggalin info. Gagal. Tos, wal muradu bittiqaul khitanain yang dimaksud dengan bahasa iltiqa'u sakina iltiqa'u khitanain itu adalah tuhadihima. Ya, tuhadihima bertemu na
hitanain ya, nu urut ditareuk panggih gitu lalaki nu urut diteuk-teukna awewe nu urut diteuk-teukna panggih tah nya wa yakunu bidali hebatna non tukilan ulama itu memberikan sebuah isyarat supaya teu vulgar kumaha carana gitu loh bahasanya. Jadi terusnya di kitu kieu. Kasar nama pan kurang bisa lebih disederhanakeun sebenarnya bahasananya. Kan di kitu di kieu sampai itu naon bisa ditanain hitan. Atuh nu pastina naon gampang aya yang mastikeun. Heuh panggih eta we jima we kitu beres. Teu kudu ka itu ka dia kan tapi bahasa dari bahasa mualif itu kumaha. Udah mualif ge neangan bahasa nu leuwih ngeunahkeun kumaha gitu loh. Tapi kalau leuwih teu ngarti. Wa yakunu dalik bidukhulil hasapati fil farji. Tuh, yang dimaksudkan bertemu hitanain itu adalah memasukkan hasapah fil farji, karena jero farji. Wahya kinayatun. Tuh, ini jadi bahasa siloka, bahasa kinayah. Jadi membahasakan sebuah sesuatu tapi tidak dengan kejujuran, teu vulgar gitu loh bahasa. Nya, nu dimaksud mah wahwa kinayatun anil jima. Jadi lebih bisa disimpelkan sebenarnya irtiqa'u hitanain itu adalah jima gitu. Ya. Jima eta rawahul Bukhari. Duh, panjang tah hadisna ya. Naon sih alasanana eta make mata ngawajibkeun kana adus. Aya hadis nu diriwayatkeun ku Imam Bukhari jeung Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala ida jalasa baina su'abiha al arba'i ida jalasa di mana-mana diuk baina su'abiha geus bahasa siloka di naon sih su'ab teh di handapna tinggal heula su'abiha aya eta nu di kurungan su'abiha teh adalah jam'un su'batun jamak lapad su'batun wahia ari su'bah teh nyaeta alqit'atu minasyai' nya sebagian tina hiji perkara qit'ah sebagian perkara wal muraduhuna nu dimaksud dina nu dimaksud di dieu eta pahdal mar'ati wasaqoha tuh kan su'abiha al arba. Naon sih maksudna su'abiha al arba teh itu bahasa Kangjeng Nabi mah kan su'abiha al arba. Naon su'abiha al arba teh pahdal mar'ati wasaqoha. Apal pahda? Apa teh? Pahoda apa? Paha. Jadi paha dua paha wanita. Yang dimaksud su'abiha al arba teh dua paha wanita, wasaqoha jeung dua betis wanita. Jadi nu dimaksud teh itu loh. Nu disebut su'abiha al arba teh ini ilmu yo, lain pajarkeun bisi abdi ngaya-ngaya aya ieu dina ieu. Itu diterangkan cek tadi ke cek abdi itu diterangkan lah nya geus parahamnya itu su'abiha al arba cek Kangjeng Nabi kieu bahasana hebatnya Kangjeng Nabi itu tidak membahasakan gila ida jalasa baina su'abiha al arba di mana-mana maneh diuk lalaki diuk di antara dua bitis awewe jeung dua pingping awewe gitu loh. Ngan bahasa Kangjeng Nabi saking lembut, bahasa Kangjeng Nabi saking elegan dan sopan, itu bahasanya tidak membahasakan pan kurang bisa lebih dibahasakan ida jamaah gitu kan ya langsung. Di mana-mana mana jima gitu langsung kan. Lamun vulgar tapi bahasa Kangjeng Nabi dina hadisna ida jalasa baina su'abiha al arba. Di mana-mana maneh diuk di antara dua paha wanita dan dua betis wanita. Maksudnya gitu kan? Ya. Ya tapi bahasa Kangjeng Nabi teh maneh diuk di antara dua paha awewe jeung dua betis awewe. Ya maksudnya itu. Tuh dijelaskeun deui. Gitu. Ya.
Huwa kinayatun mu'alajatun idkhalud dzakarihi fi farjiha tuh. Bieu teh bahasa eta teh teu. Guys, di mana-mana maneh diuk di antara dua paha awewe jeung dua bitis awewe summa jahadaha. Naon di wae jahadah teh tinggal di dihandap. Jahadah teh nyata kaddaha biharkatihi. Sarua dina lapad kad jahadah teh sarua jeung kaddaha dina harkatna. Naon sih maksudna? Wahya kinanatun kinayatun an mu'alajati idkhali dakarihi piparjiha. Kinayah pikeun ngabahasakeun ada upaya untuk memasukkan dakar kana parji. Tuh, jadi berarti ki hadis teh ida jalasa baina su'abiha al arba di mana-mana maneh diuk di antara dua paha wanita dan dua betis wanita. Sumajahadaha tuluy kamu berupaya untuk memasukkan dakar ila farji. Eta teh kesek titik-titik. Pakod wajaba alaihi al-ghuslu. Pakod wajaba mangka teman-teman diwajibkeun alaihi pikeun eta jalma nu di antara dua paha wanita jeung ada punya upaya untuk memasukkan dakar ilal farji al-ghuslu adus. Nah, jadi ini hadis ya dalil pikeun wajibna adus pikeun jalma anu melakukan jima gitu kasar. Ya. Paham gitu? Bahasa Kangjeng Nabi luar biasa sekali. Hadisna teu vulgar gitu bahasanya. Dengan nyata urang teu vulgar teu ngarti dinya. Gitu. Jadi banyak bahasa-bahasa siloka. Gitu. Model rembulan pun mencintaimu. Gitu kan? Dalam artian rembulan pun mencintaimu itu tong boroning urang gitu. Rembulan ge bogoh ka maneh berarti dia mengutarakan bahwa saya itu mencintai kamu. Tapi bahasanya tuh langsung. Kan geus biasa aku mencintai kamu mah biasa kan. Tapi make bahasa kinayah. Rembulan pun mencintaimu. Gitu. Berarti ketika ada bahasa seperti itu yang dimaksud itu tong boroning urang. Rembulan ge bogoheun ka maneh pamodei urang. Itu kan istilahnya. Tapi itu langsung vulgar aku mencintaimu. Mencintaimu karena wanita itu lebih suka akan teka-teki sebenarnya. Aya awewe. Aya di awewe hayang pasti-pasti wae naon teh lebay loba ka itu kadi langsung we teh intinya. Aya nu kitu tergantung. Nah, itu kalau bahasa Kangjeng Nabi ketika menyampaikan sesuatu itu lemes mencek cara urang mah. Lemes jeung sopan. Tidak mau ada individu yang merasa terhina atau merasa naon mun cara awewe mah naon ieu teh asa tegeunah di awewe ngeunah di lalakinya teh tadi misalkeun gitu. Nah, bahasa Kangjeng Nabi itu dikinayahkeun supaya tidak menyakiti mau laki-laki atau perempuan. Gitu. Hebatna eta hiji. Terus wa hadisu dalilu ala wujudil ghusli bi mujarradil jima' tuh maksudnya gitu kan. Jadi nu hadis di luhur dia itu adalah dalil ngawajibkeun kana adus nu dikarepkeun ku jima. Wa illam yanjil kama sorohat bihi riwayat Muslim. Sok sanajan teu bijil cai mani. Wa illam yanjil. Tapi ketika paantau hitanain itu ngawajibkeun kan adus sekalipun tidak keluar air. Ya, sekalipun tidak keluar air. Maka tetap wajib adus. Sok aya kitu nya ting peluh ting kumaha. Bagus peluh. Aya dibahasakeun wa ilam yanji mah mane teu kaharti kumaha nya. Maksudna ilam yanji. Sok aya kan nya asup tapi teu bijil nya. Aya. Tetap ngawajibkeun kana adus wajib tetap. Gitu loh. Terus, jadi pahamnya nu kahiji nu mata ngawajibkeun kana adus teh adalah iltiqo ukhita naini bertemu dua alat kelamin loro, dua alat kelamin.
Bahasa dua alat kelamin bisa kemungkinan kan? Awewe jeung awewe, lalaki jeung lalaki, bener. Bener teh? Tapi yang dimaksud di sini iltiqa'u khitanain teh awewe jeung lalaki. Karena tidak diperbolehkan hari awewe jeung awewe. Wah, duraka kaum Nabi Lut dan gitu. Dihujani naon? Dihujani hujan seuneu kan? Nya kaum Nabi Lut mah. Karena eta teh penganut kaum sodomi itu dong. Ade ahnya gara retek gadenge nagenya. Tapi aya di beberapa negara sekarang sudah dilegalkan kawin sesama jenisnya. Kaum Nabi Lut tak gitu. Mata dihujani hujan api. Naudzubillahi min dzalik singkat aja. Terus ya, aya deui. Ini karena banyak pertanyaan gitu. Ya, jadi nu kahiji eta na. Nu kaduana nu matak ngawajibkeun kana adus teh, ieu mah jang awewe rek lalaki, injalul mani. Keluarnya cai pereumbeunta gitu lah. Jadi supaya tidak vulgar teh. Cai pereumbeunta gitu. Kan biasana keur kaluarna sok pereumbeunta gitu. Pereumbeunta teh maksudnya pereumbeunta naon daki oge pereumbeunta saking nikmat gitu loh ya. Kenikmatan yang tidak bisa diutarakan. Bangun nu parang pengalaman hungkul nya sarurak kieu. Pantesan di WC teh loba cak-cak euy. Saing parah ini. Jika namun dikersakeun cak-cak bisa ngomong ayah. Kumaha ini. Aduh. Raka eta silana sing balik sinarapi silana tah kitu. Besar eser we silana. Lain surup sila teh, nah sila teh sukuna jadi 3. Oh standarna eta mah standar. Aduh. Ya bener eta tunduhnya. Ieu keterangan. Yes, nu kadua injalul mani. Injalul mani apapun alasannya ketika keluar air mani maka itu mewajibkan kana adus mandi besar. Naon ieu diriwayatkeun ku Imam Bukhari. Rawiya Al-Bukhari catatan kaki nomor 1. Rawiya Al-Bukhari wal Muslim. Imam Bukhari jeung Muslim an Amma Salamah. Tampiti Ummi Salamah sanes Amma. An Ummi Salamah radhiyallahu anha. Ummi Salamah qalat naros. Qalat nyarios ieu Ummu Salamah. Ayo ayahnya Siti Salamah ya. Siti Salamah. Putri Salamah kok jadi Siti? Ummu Salamah aya ya. Itu iyanya masuk dalam hadisnya Kangjeng Nabi bahwa Ummu Salamah kantos nyarios kieu radhiyallahu anha. Berarti sahabat istrinya, ini istri. Qalat nyarios ieu Ummu Salamah jaat Ummu Sulaim, gaya Ummu Sulaim. Jaat datang saha Ummu Sulaim ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sawan ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakolat tuluy naros kieu Ummi Sulaim teh. Ya Rasulullah, hei Rasulullah. Innallaha la yastahyi minal haq. Bahasana hebat nih. Hadis teh Gusti Nabi. Cek Ummu Sulaim teh. Ya Rasulullah, punten Kangjeng Nabi, kieu meureun bahasa urang. Punten Kangjeng Nabi. Innallaha la yastahyi minal haq. Punten Kangjeng Nabi tumaros bahwa Gusti Allah teh kan henteu izin kana perkara anu hak. Maksudna kumaha? Heupan nanyakeun perihal nu kieu kan intens sekali nya. Mun cara urang mah jorang meureun mun ka Kangjeng Nabi naroskeun punten, manawi punten pisan Kangjeng Nabi kitu bahasana meureun. Punten pisan Kangjeng Nabi bade naroskeun ieu agak sedikit jorok lah kasakan cek urang mah meureun nya jorok. Tapi da innallaha sanyana Gusti Allah latasi henteu izin Gusti Allah minal haq kana perkara anu bener. Da ari ayeuna urang rek teu ditanyakeun kumaha moal bener meureun urang teh nya ai rek ditanyakeun asa arera nya komo awewe
punten ieu pami abdi sok aya teh awewe nu naroskeun abdi teh tos head teh ieu ngaluwihan tina batas biasa aduh cek aing geus bab head deui kumaha ieu nu nanyakeun sok bingung masalah punten pisan cenah kumaha wantun cenah naroskeun ieu bab head kumaha ieu teh head tos leuwih tina aksarul head gitu pan urang teh jadi sok bingung nu kabayang teh pan lain headna gitu nya nu kabayang kan lain headna gitu loh kan meureun urang teh ketika mau menghukumi itu harus menganalisis dulu hukum apa yang harus dihukumi kan tos head sok kabayang ku urang teh meureun gitu nya agak segit meureun kabayang oh baik getihan selama 10 hari misalkan 12 hari itulah sok bingung mata aduh mangkani awewe mah awewe kudu bisa nya bab head bab nipas itu kudu bisa awewe mah wajib fardu ain fardu ain lamun lalaki mah fardu naon awewe mah fardu naon disebutna nya hampir wajib itu fardu tuh tos balik deui geus ka itu kadinya kitu tah jadi Umi Sulaim terek naros ka Kangjeng Nabi tapi isin sabab naroskeun hal-hal anu sifatna sensitif gitu lah ya jadi punten Kangjeng Nabi bade tumaros tapi satu acan naros ye cek Umi Sulaim teh innallaha la tahsi minal haq Gusti Allah Kangjeng Nabi sanes saenjana Gusti Allah teh eta tara isinnya ketika kana perkara nu bener cek Kangjeng Nabi gitu jadi maksudna babasaan heula rek nanyakeun perkara anu agak sedikit jorok mun cara segi bahasa mah gitu karena lebih sensitif pisan kan bahasana dikitukeun lah dilumpatkeun kadinya dan Gusti Allah ge teu isineun gitu Gusti Allah ge teu isineun justru ketika urang hayang nyaho nya kudu bertanya gitu sekalipun nya hal-hal semacam kitu naroskeun head nya daripada urang teu nyaho sekalipun sebenarnya eta teh identitas kalian ya adalah suatu hal yang rahasia itu bagi wanita headna tanggal sabaraha itu na sabaraha tapi da ai ku teu nyaho nanyakeun ka lalaki teu da kumaha deui daripada urang terus-terusan salahnya apa boleh buat harus ditanyakan gitu jadi bahasana innallaha la yastahi minal haq kumaha naroskeun pahal alal mar'ati minal guslin perkarana apakah wajib adus bagi seorang wanita idan hiya ihtalamat aduh naroskeun kieu Kangjeng Nabi punten tumaros pami istri anu ngimpi naon ya ngimpi urang mah istilahna sok ngimpi basah nya ngimpi basah teuing cirik na ngimpina teh pan baseuh cirik kitu nya naon ngimpi basah kumaha Kangjeng Nabi pami aya istri mimpi basah gitu ya kumaha pami aya istri mimpi basah pakola ngajawab Kangjeng Nabi oke ya Kangjeng Nabi punten ya Rasulullah pami aya istri eta mimpi basah wajib adus teu Kangjeng Nabi kitu loh bahasan dawuhan Kangjeng Nabi pakola Rasulullah na'am iya wajib adus nah idaroat alma'a tuh di mana-mana awewe ningali kana cai udang sare ningali kana cai bukan berarti kayak awewe udang sare teh ningali lautan lain ya eta mah meureun sarena di pantainya pas udang sare teh langsung ningali lautan gitu bahasana hebat Kangjeng Nabi itu bahasanya idaroat alma'a bukan almani saking non saking privasi supaya tidak vulgar gitu. Bahasana cai. Tapi ulang artikeun kieu idaroat alma di mana amana awewe hudang sare ningali cai gitu nya. Bisa jadi ningali lautan cai teh kan nya. Ningali kolam bisa jadi lamun memang sarena di pipir pantai kan. Maksudnya lain eta. Jadi bisi punya pemahaman ketika awewe hudang sare ningali cai lautan, air lautan, maka wajib adus tuh. Sebab bahasanya mak. Jadi Kangjeng Nabi gitu. Jadi di bahasana bukan disederhanakan bahasanya disumputkan supaya tidak pulkan. Maksudnya mak teh naon? Ael mani. Maksudnya al mani. Ketika wanita yang sedang tidur terbangun dari tidurnya melihat ada air. Gitu.
atau auma yahruju minal mar'ati halatal jima, atau dia melihat air ketika posisi berhubungan. Itunya. Maka sahur Kangjeng Nabi itu wajib adus. Maka itu wajib adus. Ningali cai ketika aya awewe hudang sare ningali cai. Ketika awewe keur sare hudang tina sare ningali. Misalkeun dina androkna buat teuing cai nginum kerek sare nya saking kutunduh nginum teuing bahe gitu misalkan. Bisa jadi kan. Atau aya babaturanana mawa cai rek minum kadupak nu sare teh ka banjur gitu. Tapi saking ku kebluk teh hudang biasana nya hudang aya ka banjur mah meureun da karasa. Jadi bukan air itu maksudnya. Jadi paham ya airnya apa? Ketika melihat air di dalam naon mun cara ieu mah dina androkna ketika terbangun dari tidur ataupun perkara anu kaluar mana mayahruju minal mar'ati halatal jima, atau suatu perkara yang keluar ketika perempuan tersebut dalam mangsa berhubungan gitu ningali air, maka itu wajib kana ngawajibkeun kana adus gitu. Gitunya. Jadi rek ngimpi terus pas hudang sare ningali kana cai wajib adus ya. Lain ningali cai nginumnya lain ningali kana cai dina naonna we meureun ya dina androk naon meureun kitu. Mun lalaki na sarung meureun kitu. Ulah nanyakeun deui ieu sanu ngabahekeun cai di dieu. Pugu adi di dinya utah nya. Halo Karim. Tong nanyakeun cai sa ieu cai maneh eta. Aduh. Itulah ya, paham Itu kudu dijelaskeun gitu maksudnya ya. Maka itu wajib adus. Aduh, ya naroskeun umus Sulaim teh ka Kangjeng Nabi kitu. Ihtalamat ra'at pinaumiha annaha tujama'u. Aduh. Atawa ihtalamat teh naon sih bahasa ihtalamat tadi di luhur teh hiya ihtalamat teh naon roat pinaumihi roat ningali si awewe pinaumiha dina sarena si awewe annaha sanyana awewe annaha innaha sanyana awewe eta tujamiu disetubuhi gitu. Jadi ngimpi dina ngimpi teh mimpi disetubuhi gitu ya. Maka tetap wajib kana adus. Ketika ningali kana air. Duh, pertanyaan di kumaha ngimpi tapi teu ningali kana cai. Ngimpi, tapi pas hudang biasa we baseuh naon. Itu kan sebuah soal kan. Aduh, aya deui tah. Riwayat deui Waruwiya Abu Daud. Kira sakedap ngawalar heula raka. Kita nya ada cicing ada rengikeun gitu. Guys, rawa Abu Daud, ada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Daud wa ghairuhu an Aisyah radhiyallahu anha, tampi di Siti Aisyah radhiyallahu anha qalat ngadawuh ieu Siti Aisyah suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anir rajuli yajidu al balala. Lain bala-bala kade. Suila ditaros Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kieu ditarosna anir rajul aya hiji jalma yajidu al balala. Si rajul teh ningali nempo manggihan kana babaseuh dina sarungna mun cara lalaki mah make sarung. Wala yudriku jeung henteu eling ya. Teu eling ihtilaman ngimpi. Kieu. Ieu mah beda kieu kasusna.
aya hiji lalaki nya teu ngimpi teu naon teh eling ngimpi da keur sare biasa sare tibra tapi pas kudang teh ujug-ujug baseuh dina sarung kitu ditaros ieu naros ka Kangjeng Nabi kumaha kitu pakola ngadauh Kangjeng Nabi yagtasilu mangka kudu adus maneh berarti ngawajibkeun kana adus jadi tong nanyakeun di ieu cai saha ieu cai naon ai kitu mah katingali pas dibukakeun sarung teh ieu saha manyueur kopi misalkan atawa kopi bahe soreng meureun sarena keur ngopi sare katajong etana kopina bahe kana sarung eta mah beda deui pas diambuan teh ieu mah bau kopi misalkan beda deui eta beda deui ai ieu mah teu ngopi teu naon pas udang sare teh ujug-ujug baseuh we sarung teh dia tidak sadar dia mimpi atau tidak maka cek Kangjeng Nabi pakola yagtasilu wajib adus jadi arek mimpi rek henteu ketika keluar air atau aya cai nya ningali cai di udang sare ningali cai dina sarungna maka wajib adus wa anir rajuli yaro annahu qad ihtalama wala yajidu albala aya mah sebalikna aya hiji lalak rek ka mana aing ka cai lain nya cek ge kontrol sa disok itu ka dieu nya aduh lemah aduh cek ge tong diterangkeun da tadinya gitu ya guys wa anir rajul ya aya lalaki yaro anahu sok serinis ya yaro anahu qadih talama walaya jidu albalal ayeuna mah sebalikna aya lalaki nya tuluy hudang sare nya lalaki teh lalaki yaro anahu qadih talama manehna teh ngimpi ieu mah beda jeung tadi mah henteu ngimpi tapi ujug-ujug baseuh mangka wajib adus ari ieu mah tibalik ngimpi sadar manehna ngimpi ihtilam nya ngimpi tapi wala yajidu albalal manehna teu ningali kana babaseuh garing we biasa kitu eta kumaha Rasulullah nu kitu sami di eta oge nya pakola la gusila alaihi teu adus teu wajib adus tah mah teu wajib adus teu wajib adus tah mah lamun aya lalaki heg ngimpi jima bahasana annahu qadih talama tuh ningali sanyana eta si rajul teh ngimpi manehna qadih talama tapi wala yajidu albala tapi teu ningali kana babaseuh kumaha eta Kangjeng Nabi dawuhan Kangjeng Nabi pakola lagu sila alaihi teu wajib adus pikeun eta lalaki asa aya kontradiksi ya pami telepat dina kita bisa pindah bab ihtilam rek kaluar rek henteu ihtilam itu tetap karena ihtilam itu sebagian salah satu alamatul bulug nya ciri baleg bener tuh ciri na baleg itu adalah ihtilam di tengahna dina kasipahna pami telepat aya nu mah sapinah abdi coba pangnyandakeun kitab man lu romari abdi aya di luhur kasipah sapinah nu biru asa karena di sini kieu uyahni bisi salah kieu aya hadis nu diribayatkeun ku Abu Daud anu ditampi ti Siti Aisyah karena ini penting loh ya urang sok sering kajadian ya Siti Aisyah kumaha nyarios ki suila ditaros saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aya teu nu hadisna ta ya aya hadisna dia teh kumaha anir rajuli yajidu albalal walayad guru ihtilaman aya balikan deui aya hiji lalaki pas hudang sare itu ningali kana baseuh dina sarungna walayad karu ihtilaman manehna henteu sadar bahwa manehna mimpi basah tapi ujug-ujug baseuh dawuhan Kangjeng Nabi pagola yagtasilu mangka eta wajib adus
Gitu. Mangka eta wajib. Ayeuna sebalikna aya rajul wa ar-rajul yaro annahu qadih talama. Sadar bahwa si rajul itu mimpi basah. Tapi wala yajidu al-bala, tapi dia tidak melihat ada basah di sarungnya. Gitu. Pakola mangka ngajawab Kangjeng Nabi, la gusila alaihi, teu wajib adus pikeun eta lalaki. Kita lihat bisi aya perbedaan. Kita harus samakan dan ketika terjadi perbedaan pendapat itu wajar di dalam fikih karena di dalam fikih itu memang rada istilahnya itu rada deket karena perbedaan pendapat. Tingali ya dina pamit telepat abdi ningali dina alamatul bulug awal kene kan ihtilam yang orang baca kenunya mana qauluhu wal ihtilamu kan aya surutul alamatul bulugi aya tamamuhum sa'asarata sanatan kaji sampurna umur 15 tahun pidakari wal unsa wal ihtilam dan mimpi basah ihtilam ai al imna tegasne al imna itu tegasna mimpi jima wa ilam yahruj tah bahasana wa ihlam yahruj almani tingali wa ilam yahruj almani sekalipun tidak keluar air kieu jalma ngimpi jima sekalipun tidak keluar air minad dakari nya ti lalaki kaan ahsana bihurujihi ahasa bihurujihi pa'amsakuhu sawaun kharaja min tariqihi muadda au ghairihi. Tuh. Lalaki dihukumi balik karena ihtilam sekalipun tidak mengeluarkan air sperma itu tetap dihukumi balik. Ari dieu cek hadis Kangjeng Nabi lamun mimpi tapi teu kaluar cai teu kaluar sperma mangka eta mah teu wajib adus. Ari di dieu ngimpi jima wa ilam yahruj sekalipun tidak mengeluarkan sperma mangka tetap dihukumi ihtilam dihukumi balik. Cek maneh kontradiksi tidak beda teu patongeng-tongeng teu mun carai mah kontradiksi tidak antara dalil yang ada di dalam Kasifah Syarah Sapinah Kasifah nu di tengahna dengan hadis Kangjeng Nabi tersebut. Yang saya lihat itu tidak kontradiksi karena beda kasusnya. Kalau masalah di sini itu masalah balik jeung henteu, bukan wajib adus atau henteu. Itu paham. Bisi maneh teh jadi pan di dalam fikih itu seperti itu. Mata mun maca kitab fikih ulah hiji. Patuh qoribe urang mah cukup sapina ulah. Karena nanti pengembangan berpikir kamu itu akan berkembang. Karena akan menemukan sebuah kasus yang seperti sama padahal beda. Gitu. Lamun misalkan cek si Hilman teh aing maca ihtilam ai di dieu bahasana wa ihlam yahruj almani kok tetepnya di saksanajan misalkan ngimpi jima aya lalaki ngimpi jima teu kaluar cai mah di mimpi jima hukum dihukumi balik gitu sabab ieu keur nerangkeun alamatul bulu keur nerangkeun ciri-ciri bal ari tadi dina hadis Kangjeng Nabi ieu jelas loh hadis Kangjeng Nabi nu diriwayatkeun ku Imam Abu Daud anu ditarima ditampi ti Siti Aisyah radhiyallahu anha gitu bahwa di sini dijelaskan Umi Sulaim teh naros kieu ani rajul tentang hiji lalaki yaro annahu qadih talama aya hiji lalaki mimpi basah tapi wala yajidu albala tapi dia tidak melihat basah di dalam sarungnya maka cek Kangjeng Nabi kumaha la gusila alaihi teu wajib adus. Ya, hari tadi
ihtilam sekalipun teu kaluar air sperma tetap dia hukumi balig nya. Ari ieu kita harus paham dulu konteksnya. Bahwa di sini itu sedang menerangkan wajib atau tidaknya mandi besar. Gitu. Di dia ngajelaskeun balig atawa henteu ketika aya lalaki ngimpi jima heg teu kaluar cai mani. Gitu loh. Ieu mah keur nerangkeun alamatul bulug, ieu mah keur nerangkeun teu bisa dikontradiksikeun, diadukeun dalil ieu jeung dalil ieu. Oh, geuning ulama teh beda pendapat mana nu bener atuh. Ieu mah pendapat Kangjeng Nabi deui. Piraku salah pendapat Kangjeng Nabi. Dinte ieu deui pembuat Sarah Sapinah teh kasifat teh karangan Syekh Nawawi Bantani. Piraku deui bohong. Gitu. Ya. Jadi bukan dicampurkan atau diadukeun ieu dua argumen ini, tapi kita harus paham dulu situasi. Kalau di sini ini sedang menerangkan tentang alamatul bulug. Cirina jalma bal lamun di dieu mah keur nerangkeun wajib adus jeung teu wajib beda. Nerangkeun itu mah nerangkeun alamat balig, ieu nerangkeun adus jeung wajib adus jeung teu wajib beda konteksnya sekalipun kasusnya hampir sama-sama ihtilam dua-duana oge ngimpi jima tapi teu kaluar cai gitu loh. Ai cek itu mah tetap dihukumi balig nya cek Sapinah, tapi cek di dia dihukumi tetap teu wajib gitu loh. Di dalam fikih itu harus seperti itu. Jadi jangan sampai kamu ketika membaca ilmu kitab fikih itu hanya satu. Tapi terus semakin banyak ilmu fikih yang kamu baca, maka pemikiran kamu akan semakin berkembang dan kamu tahu oh jadi sok aya kieu. Sok aya abdi aya jelema ngahukumi dua masalah. Masalah tapi dua pendapat. Eta keneh jalmina. Misalkan abdi ditaros ya ku si misalkan cek si Hamid teh naros ka abdi. Mang kumaha nya lamun teh mah aya budak lalaki heg ngimpi jima tapi teu kaluar cai mani. Cek si Hamid teh eta wajib adus teu mang? Saya akan menjawab wajib teu wajib adus. Cek abdi teu wajib adus. Tapi ketika aya jalma lalaki heg ngimpi jima tapi teu kaluar cai mani. Eta baleg teu mang? Baleg atau encan teh budak? Saya akan menghukumi baleg. Salewat mah siga hapimplan ke jawaban abdi. Kok teu wajib adus tapi baleg. Ya, ketika dicampurkan itu tidak akan ada solusinya karena dua konteks yang berbeda gitu ya. Dua konteks yang berbeda tapi kasusnya hampir sama-sama ihtilam, di mana ihtilamnya itu tidak melihat atau tidak mengeluarkan air gitu loh. Ya, kasusnya beda tapi fikih itu seperti itu. Fikih itu menghukumi harus sesuai situasi jengkon. Jadi sifatnya kondisional fikih itu. Tidak bisa disamakan walaupun kasusnya hampir sama. Gitu loh, Mit. Ya, paham? Itulah fikih. Maka berpikir masalah fikih ngaji 1 tahun 2 tahun untuk fikih can naon-naon gitu karena terus fikih itu update dan akan mengikuti zaman terus. Ya, terus sampai ke sekarang kan kumaha hukumna di sesar nu melahirkan. Dulu itu tidak ada sesar. Baheula mah sesar eueuh. Gitu. Mata mau bisa ngahukuman lamun nyokot nu baheula ada sesar eueuh. Baheula mah aya ge jarohatul wiladah. Gitu. Ayeuna we aya sesar, kumaha hukum investasi, kumaha hukum saham, baheula mah saham. Aya ge bai'u mau supidimah gitu kayak dina bab geus terlalu ieu teh. Wis 6:30 karek injalul mani. Da ieu masalahna kasus-kasus yang sering terjadi. Ya. Gitu. Jadi sakali deui lamun dia menurut hadis Kangjeng Nabi, lamun aya hiji jalma ngimpi, henteu ngimpi ieu, henteu ngimpi ihtilam, tapi pas hudang teh ujug-ujug ningali cai dina mangka wajib adus atau henteu? Wajib adus atau henteu? Wajib adus atau henteu? Kadek ditanya deui, henteu wajib? Wajib kumaha lamun aya hiji jalma ngimpi ihtilam tapi ketika pas hudang teh teu ningali cai dina sarungna mangka wajib adus teh. Jadi nu ngawajibkeun adusna naon? Injalul manina, keluar air mani, bukan ihtilamna.
Gitu. Beda deh jeung baleg tadi. Baleg teh jelema ihtilam baleg rek ngaluarkeun mani atau tidak, ketika dia ihtilam maka dia dihukumi sudah itu loh masalah gitu. Saeutik gelak saeutik beda, gelak saeutik beda. Kasusnya gitu seperti itu. Bukan pikir itu pimplan tapi pikir itu sesuai situasi dan kondisi. Seperti air cicing kanu buleud-buleud cai mah, cicing kanu kotak-kotak gitu. Ya. Eta injalul mani wal mautu jeung nu katiluna maut. Kitu maut itu mewajibkan kana adus. Naon mayit wajib diadus mayit wajib sina adus moadaikeun da geus maut nya piraku mangka ketika maut eta mayit wajib adus salah tapi wajib piraku mayit kita adus kene da moadaikeun adus itu adus heula teh paeh teh euy nya paeh teh adus neng da moadaikeun lain maksudnya wajib diadusan ku jelema nu harirup adusan eta mayit kitu nya gitu tuh. Alah, gitu tah lagu sila pakolat Sulaim. Aduh iya aya kene handapna tadi. Kumaha lamun awewe ayeuna mah? Bae mah lalaki. Aya awewe ningali kana air, kana baseuh. Alaihima al-ghuslu lamun awewe heg ningali kana baseuh dina androkna. Mangka eta wajib adus teh ya Rasulullah cek Ummu Sulaim nalos deui lamun awewe cek Kangjeng Nabi naam an-nisa'u sako ikur rijal sarua bae wajib adus wanita ketika melihat ada air di dalam androknya atau apapun itu yang dipakai ya sarungna naon kayak ketika melihat air yang dimaksud air tersebut ada sifat-sifatnya cirinanya bauna naon terus garing dari salah jabananya bau endog atahna cenah naon lah gitu endog bobodasna gitu lah ya yang lainnya ada sifat-sifatnya kan maka naam maka eta wajib adus ainadho irukum fil khulqi wa tam'i sabab nah make wajib adus sarua awewe teh sarua naon awewe itu merupakan belahan atau merupakan bagian dari laki-laki. Lain mana teh awewe diciptakeun dina tulang rusuk laki lain, maka sarua bae cenah. Karena wanita itu adalah belahan laki-laki. Nya. Pecahan dina lalaki tina menang motong. Kadiekeun eta urang nya, tulang rusuk urang nya. Gitu nya. Can aya mata rada nyangigir. Can aya ieu tulang rusuk hiji ya nya. Tulang rusuk can aya mana geus kitu tah sarua jadi wajib adus sami we seperti rajul nya teu dibeda-beda sarua bae jadi ketika melihat ada basah-basah itu maka wajib adus wal mautu wajib diadusan ari nu maut mah rawiyal Bukhari Muslim an Ummi Atiyah an Asyariyah radhiyallahu anha qalat dakhala alaina ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina ku tubuh piat ibnatuhu pakola igsilna hak salah santu. Jadi dalilnya nah jalma nu maot wajib diadusan karena Kangjeng Nabi kantos nuju aya nu pupus putra tubuh piat pupus saha ibnatuhu putrana Kangjeng Nabi nya pupus mangka igsilnaha mangka kudu ngadusan anjeun salasan kalawan tilu kal lamun lalaki banyak diceritakan di sana lamun lalaki sabara lapis awewe sabara lapis kayak pelebah di kapanana nya igtasil terus kapan terus wadupina sakit ulah euy kaburu beurang da eta nerangkeun injalul mah sabab ini sering sekali terjadi. Sok sebelum ditutup pertanyaan heula nu terkait injalul mani ihtilam atau yang lain biasana kumaha nuju saum oh ketika nuju saum entah itu apa yang mendasarinya yang jelas yang mendasarinya itu bukan kayak dina pembatalan saumnya
pembatalan saum, saitik we buka saitik. Pembatalan saum yaitu salah satunya adalah non usila ma'amdan ayah non ayah hiji sebuah benda yang masuk ke dalam tetap eta. Terus ahadis sabilain wal kia amdan wal wat itu al watu amdan pil parji wa injalu an mubasyarati. Ya. Tergantung keluar cainah lah. Disebabkan oleh apa? Kalau keluarnya disebabkan karena mimpi, berang-berang keur puasa, sare, hegweh ngimpi, keluar air, maka itu tidak membatalkan puasa. Beda jeung walwatu amdan, ngahaja ieu mah. Tengah poe, batur keur saum, manehna keur paruasa. Ngahajanya, naon atuh? Kukudaan aja tengah poe kukudaan maka itu membatalkan puasa ya. Oke, kayak dijelaskan sekalipun tidak keluar mani nanti ada. Terus aya deui injalu an mubasyarah keluar nate kusabab dicekel tah kadenya kusabab dicekel keluarna nya gitu loh. Atau paantel kulit mubasyarah keluar air disebabkan karena paantel kulit rek awewe jeung lalaki misalkan henteu ari wati mah henteu ari kukudaan mah kan Indiaan pacekel-cekel hungkul tapi tika bijil tika utahnya Indian teh terlalu eksotis teuing meureunnya erotik teuing gitunya Indiana muter teuing capek olap we gitu artinya asup angin dari paham sih Pak, paham. Oh henteu gitu. Ketaroskeunnya kan wararageun. Aya awewe mah cicing-cicing paham gitu. Kan biasa awewe itu lebih menjaga image gitu. Beda jeung lalaki ya. Oh lalaki mah gitu. Tapi pelebah kuat mah eleh mane oge nya. Kuat kene awewe. Matak cicing we awewe cenah meureun. Di dinya mah siga nu heueuh we susuruntuh nya. Teu nyaho. Karegedeg cot we hor. Ayo awewe mah santai. Nah, dia teh utahnya gitu lah ya, Indiaan ya. Kami bazar itu membatalkan puasa. Yes, aduh. Ya gitu loh. Jadi membatalkan lamun injalnya keluar air maninya itu disebabkan karena karena mubasyarah karena pantal kulit. Atau menurut sebagian dipegang. Dicekel ada yang sok cuka cekel teu puguhnya gagaro mah teu naon ya kan ulah kamen eta we nya ieu mah nuju gagaro cenah oh lain gagaro teh lila nya lain gagaro ketahuilah hal yang paling nikmat bukan hal yang paling nikmat salah satu kenikmatan ketika keur ngobong itu adalah menggaruk ketika keur ateu. Komo pelebah dinya. Tuh nikmat. Nikmat eta nu dibikeun ku pangeran. Nah, nu teu masantren mah moal ngalaman eta mah. Budung naonnya keur ateu heg digaro. Coba ayeuna ateu teu bisa ngagaro urang teh. Da teu tegenaheun nya. Tapi bisa ngagaro aduh nikmat. Iya ngagaro lo gitu. Aduh, ini gambar gitu nya jadi gitu ya. Jadi paham lamun ketika ngimpi mah teu naon. Atawa tengah haja ieu mah. Tengah haja teuing keur kumaha teuing lemah syahwat teuing kumaha. Tengah haja teu naon keur leumpang ujug-ujug utah hor naon kitu nya. Itu ujug-ujug utah itu tidak karena penyebabnya tidak diketahui dan penyebabnya bukan karena mubasyarah yang penting jangan mubasyarah. Komo wati mah ngasupkeun mah kitu nya. Itu mah sangat pita sekali dan langsung itu auto membatalkan. Jeung di samping membatalkan itu wajib fidyah. Engke lamun ngahaja wati di bulan puasa beurang-beurang sekalipun suami istri wajib kiparat puasa 2 bulan berturut-turut teu meunang batal. Lamun geus sabulan heg batal balikan deui gitu.
2 bulan kudu turut-turut. Aya sih beberapa kudu tinggal milih puasa 2 bulan atau kudu sedekah 100 mud atau berapa lupa lagi. Yang jelas harus sedekah beras ukurannya tuh berapa mud kepada fakir dan miskin ya. Masakin. Jadi manusia milenial ya. Masakin nih kan. Masakin itu lain jangan miskin, tapi masakinnya adalah manusia milenial. Pan masakin nih. Masakin. Gitu. Ada pertanyaan lagi? Oh, eta naon jeung? Hah? Kamu tinggal dibaca saja ya, saya tidak akan jelaskan warnanya. Pada dikeluarkan. Aduh, sudah. Lain. Lain. Heran kalau bab ieu nunutan hiji oge aing. Kamari kudu wudu, pasunatan wudu loba nunutan jadi. Ayeuna mah nunutan. Jang. Gini loh. Nanti minta dijelasin aja ke Teh Ayu ya. Dibaca aja nanti ada di babnya di sampingnya. Tuh. Sapinah bab nawakidul wudu. Ya. Bisa hayang ningali spesifikasinya ya. Spesifikasi airnya warna apa, baunya seperti apa. Lihat saja di kitab Sapinah, itu paslun nawakidul wudu dina bahasa Ilalmania. Ya, itu nawakidul wudu arbatu asya lawalu kharijul min ahadis sabilain min kubulin au dubur rihin ghairihi Ilalmania aya di dinya. Di tengahna tapi qauluhu Ilalmania. Eueuh dina naonnya? Dina Sapinah aya teh naros ke nyaritakeun mani wadi jeung hiji di teh wadi. Na Sapinah sana aya. Ayanya. Aya cenah. Taroskeun jeung nya ke aya, ke dijelaskeun. Jadi perbedaannya gitu. Warnanya. Yang jelas kaluarna ge karasa lah jeung gitu. Cuma cara membedakan air mani dengan air keputihan. Nyaho teh keputihan maneh. Nyaho. Ibarat ciduh. Tapi lain bahang nu luhur eta masalahna gitu. Ya. Baunya beda teh. Supaya kumaha ngabedakeunna, kamu harus tahu dulu spesifikasi air mani. Ketika tidak masuk klasifikasi atau spesifikasi air mani, maka itu bisa jadi wadi, ya, bisa jadi wadi. Dan salah satu keputihan itu adalah merupakan dari bagian itu. Ya, masih kene masih kene warna-warna yang keluar di dalam di dalam kubul wanita. Ya, biasanya sok aya keputihan. Lalaki sok keputihan tar. Sok keputihan tar lalaki. Parahnya. Abdi oge bingung sebenarnya secara pribadi itu belum tahu keputihan itu apa. Karena loba nu sok keluar dirinya teh. Lamun seri ditahan sok bersin. Seri ditahan dipenak. Ade ulah mun bersin ulah ditahan nya. Bisi bersina ka handap gitu. Tak songkam seri penat lepaskan saja tapi ulah hareupeun beungeut batur oge nya lepaskeun. Biasa. Itulah ya. Ulah dipenat, komo seuri biasana teh loba seuri. Naon di ujug-ujug basa biasana wanita itu lebih rentan. Karena apa?
Ya bagian itunya agak terbuka gitu. Beda jeung lalaki ngerek bersin oge da ada tutupna saeutik ieu nya. Bari tutupna teh siga ieu teh ning elastis teh ning nya. Tutupna teh jadi lamun keur dibutuhkeun muka sorangan elastis gitu. Geus gitulah jika keran rek dikocorkeun gitu kan saeutiknya toel saeutik jer gitu. Elastis. Kumaha tuh dah cek tadi ge ulah diterangkeun cek aing nya. Itu dah kudu kumaha itu ilmu. Jadi cek tadi teh bukan maksud dan tujuan yang lain ketika dan memang kitu buktina. Kenapa? Karena memang terjadi kan hal semacam itu dan kejadian seperti itu rupa-rupa pasti sering terjadi. Kan itu jadi permasalahan. Heuku tadi teh awewe teh rek naroskeun isin teu ditaroskeun tunggu bae moal ditaroskeun we. Bae salah oge, bae dina nalika nincak pas kasalahan oge gitu. Cek kitu teh. Naon itu anu naros tuh di tukang no? Keneh. Oh tah. Itulah. Jadi kalau mau caranya membedakan itu tinggal tahu dulu spesifikasi air mani. Ketika tidak masuk spesifikasi maka bukan itu. Gitu ya. Jadi ngabedakeun eta. Engke dina keputihan. Bisa dirasakan. Salah satunya dari segi keluarnya beda. Cai nu biasa jeung cai eta kaluarna beda. Matak disebutna ge cai perebeunta. Karena keluarnya itu ada injal, ketika injalnya itu ada sebuah kenikmatan yang tidak bisa diceritakan. Abe bulu kunduk oge semua seluruh tubuh merasakan kenikmatan itu. Kudu jigana kawin teh kudu ieu mah euy. Kudunya lain naon maksudnya biar tahu biar lebih real gitu. Oh iya pelebah dia lah ya. Maksudnya gitu. Da ayeuna hese tuh yuk ubun udah ikut jadi contoh kan masalahnya. Contohan heula ka payun. Wah, itu bisa. Ya. Terus siang teuing gitu nya. Ketika ada pertanyaan yang lain nanti saja ditanyakan. Duh, can teu beresnya eta. Wa salah satu tahtasu biha wallahu alam bisawab maulaya Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sekali lagi klarifikasi bahwa penjelasan ini bukan semata bercanda ya. Ini karena murni hukum hadi nerangkeun harus seperti itu. Walaupun aya sedikit kata-kata nu kurang merenah misalkannya kata-kata nu vulgar mohon dimaafkan. Bisi punya asumsi bahwa pikir vulgar ya. Memang gitu. Tas, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Ilahi anta maksudi waridhaka matlubi atini mahabbataka wa ma'rifatak. La ilaha illallah la mawjuda illallah. La ilaha illallah la ma'buda illallah. La ilaha illallah la maqsuda illallah. La